Halo sayang, lagi di mana? Nunggu aku pulang meeting dari Paris ya. Nanti aku jemput kamu kok. Dadah. Cai. Naon? Di dinya loba pisan awena, cik atuh beja antikna. Ngamana we nu keur jomblo ya. Hahaha. Bro, bro. Hiji trik nama kudu ganteng. Sorangan mau kaawakan. Sing loba ngaca heula ka ditu. Hongong pisan sia jalakeun, tingalikeun doa aing ayeuna arek ka si Abah Jamrong. Bismillah urang arek balik bae. Lah, kundungan. Ah. Nelpon deui ah. Sampurasun, Mbah. Rampes. Aing geus nyaho, maneh pasti datang ka dieu ka aing. Geus aya notat aing. Telepat abdi dongkap ka Mbah Jamrong teh. Aing geus nyaho, maneh pasti jelema jomblo teu ka awewe. Hah? Maneh teh aya hiji deui nu godok nih hate maneh teh. Maneh pasti ambek ke baturan manehnya. Baturan maneh payu maneh hanteu. Heuh. Maneh ku aing dibere jampe nu paling ampuh. Jampe terjauhkan. Sanggup maneh? Dengekeun jampe aing. Asian aing asian sarta gontang gontang di awang-awang gontang luhur gunung. Hei sang komar sang komar geura datang. Datang, datang, datang. Tara jelema matak hade laris matak leuleus sareng matak kaya. Inum. Inum. Yo, mbah buka oleh-oleh jang maneh. Nu hideung jang ka babaturan maneh, nu bodas jang ka awewe maneh. Dan carana pululukeun kana cai, pikeun ka awewe maneh, nu hideung pululukeun kana cai, pikeun ka babaturan maneh. Ngarti? Yo, doa.